Pasien rawat inap duaan di RSUD Sumedang dievakuasi ku cara diturunkan di tempat anu jangkungna 25 meter bikin dirawat secara medis. Eta pasien anu duaan teh kapaksa dievakuasi ngaliwatan rooftop wangunan rumah sakit lantaran kaayaan listrik di RSUD Sumedang dina kaayaan gangguan nu karandapan dina prak-prakan simulasi evakuasi korban musibah. Nyakaos kitu prak-prakan evakuasi pasien rawat inap anu dilakonan ku tim penanganan turta simulasi pasien di Rumah Sakit Umum Daerah Sumedang. Prak-prakan nurunkeun eta pasien tina rooftop gedung rumah sakit anu jangkungna nitih 25 meter teh dilakonan minangka simulasi evakuasi pikeun pasien anu dirawat inap satu tas kajadian musibah lini. Tina 11 urang pasien anu dievakuasi, duaan pernahna di kamar pangluhurna, nyaeta di lantai 8 gedung RSUD. Eta evakuasi teh dilakonan ku tim penanganan khusus ti BPBD Kabupaten Sumedang anu parigal naker ngalakonan mangpirang evakuasi korban. Humas RSUD Sumedang Iman Budiman nembrakeun eta simulasi teh mangrupa wangun kasayagaan pihak RSUD utamana pikeun tim medis anu salawasna kudu sayaga turta siap pikeun nyalametkeun pasien nalika katerajang musibah. Ini adalah dalam rangka kesigapan kita menghadapi seandainya terjadi bencana, baik bencana gempa bumi maupun kebakaran. Karena perlu kami sampaikan bahwa gedung di RSUD Kabupaten Sumedang ini ada yang sampai terbakar. Di sagedengan eta, Kasih Kedaruratan dan Logistik BPBD Sumedang Yedi Netelaken, pihak BPBD Kabupaten Sumedang ngokolaken eta simulasi, pikeun ngahangkeutkeun insting turta teknik anggota tim lebah ngalakonan prak-prakan evakuasi, sarta wangun pelatihan keur ngabobogan pangaweruh petugas, ngeunaan prak-prakan ngungkulan korban di tempat kejadian musibah. Di tempat, di mana disimulasikan terjadi gempa dan ada korban sekitar 12 orang, 11 orang. Tina hasil evaluasi simulasi korban di RSUD teh, eta dua pihak antukna bisa mikanyaho ngeunaan rereged anu disanghareupan di tempat kajadian, turta kudu memenah deui sakumna sistem turta fungsi saban tim kahareupna. Diki Guntara, Bandung TV.